Sawatara inohong jeng masyarakat Sunda di sejumlah wewengkon riung mengpulung nyewalakan prak-prakan Kongres Sunda 2020. Ita kegiatan anu dipaju di kantor Galura Jalan Belakang Factory atau Bancai, poe salasan anyar kaliwate, merundengkan sebeberapa hal anu rea patalina karena nasib orang Sunda kaharepna. Sejumlahing inohong Sunda riung mungpulung nyawalakeun prak-prakan kagiatan MAPAG Kongres 2020 di kantor media cetak Basa Sunda, Galura, Jalan Belakang Factory atau Banceuy, poe Salasa nu anyar kaliwat. Dina eta gempungan teh sakumna inohong Sunda mandungdengkeun tilu perkara utama, nyaeta nangtukeun adeg-adeg Sunda atau jati diri Sunda, sawala Sunda sarakan sareng nagara, jeng mulangkeun ngaran Provinsi Jawa Barat jadi Provinsi Sunda, Tatar Sunda atau Pasundan. Dina nas-nasna eta kongres teh dikokolakeun minangka refleksi nonoman jeng inohong Sunda kana mangpirang kongres anu samemehna kungsi di sorang kawas Kongres Sunda jaman prakamerdekaan, Kongres Pemuda Sunda 1850 genep, turta Kongres Bahasa jeng Budaya Sunda. MAPAG Kongres Sunda 2020. Kongres Sunda 2020 teh aya tilu agenda. Hiji matotoskeun perkawis adeg-adeg sareng tatungan Sunda atau jati diri Sunda atau spiritual Sunda. Kadua, sawala perkawis Sunda sarakan sareng nagara. Tilu, malikeun nami provinsi janten nami Provinsi Sunda, Tatar Sunda atau Pasundan. Kongres Sunda 2020 ieu salesna merupakan kelanjutan refleksi atanapi tafakurna kaum muda Sunda dino sejarah perjuangan kongres-kongres sarta acana. Saestuna eta kongres teh mucunghul tina kahariwang kaum nonoman, dumeh masyarakat Sunda kiwari geus jadi sekeseler anu kalindih ku bangsa deungeun atawa kawas jati kasilih ku junti. Urang Sunda kiwari henteu bisa ngarumuskeun naon anu jadi kapunjulan dirina dina sarakanana. Sanajan kitu henteu disumput salindungkeun yen urang Sunda anu aya di pangumbaraan mah bisa nembongkeun kapercekaanana. Di sagedengan eta ceuk salah saurang budayawan anu oge akademisi Suhendi Afrianto, upama nilik kana selerna urang Sunda henteu kudu hariwang bakal leungiteun identitas. Pangna kitu urang Sunda boga kakuatan sacara kultural anu diwengku ku ajen inajen kasundaan. Ari ngeunaan kongres anu baris disorang tangtu jadi hiji hal anu positif keur urang pikeun meungkeut deui urang Sunda sangkan leuwih sarendeuk saigel. Minangkana masyarakat-masyarakat anu pangitu tinggal di negara kiwadian ngaraos terpecah-pecah. Lebihna kada aya sabeunteung. Kongres sanesna upami ngagawe tujuan anu mulia ka paieun kangge ngawangkong kangge memeres teu saya bisa. Hartosna ngawikeun deui atanapi mengembalikan lagi kepada bagaimana kebanggaan kultural itu bisa dibentuk. Gitu ya. Nah, kebanggaan kultural hari ini mungkin dibutuhkan karena kita sekarang sudah banyak sekali hal-hal yang mendera kita di dalam kehidupan kebudayaan yang memang bisa datang dari mana. Salah satu contoh kota ya, kota Bandung. Pangitan kota Bandung ayeuna mah terus biasa disebut homogen. Dina nas-nasna eta Kongres Sunda 2020 teh dipiharep bisa mulangkeun deui ajen inajen Sunda anu salila ieu kawas anu paburencai. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.